Kebiasaan barudak sakola ayeuna geus robah. Kaulinan anu baheula geus kasilih ku kamajuan teknologi. Zaman high tech kitu cenah. Barudak ayeuna merengaran kana zamanna. Kemajuan teknologi kacida mahabuna tur gede pangaruhna dina ngarobah budaya jeung pergaulan barudak ayeuna. Di mimiti basakna, cara pampakeanana, cara nyaritana, jeung sakabeh tingkah polahna. Aya manfaatna. Tapi teu saeutik oge kagorengan alatan kamajuan teknologi. Di mimiti alat komunikasi, HP, TV, nepi ka internet, geus gampang pisan diakses ku saha bae, iraha bae, jeung di mana bae. Kalayan teu aya nu bisa nyegah dipibanda ku sagala umur. Antukna loba nu jadi korban alatan salah ngagunakeunana ku sabab teu boga benteng pikeun milih antara nu hade jeung anu goreng akibat dina bebasna teknologi informasi. Kebiasaan ngobrol geus meh leungit. Sanajan dieu parende maranehanana jong-jong we tungkul ngelitkeun gadgetna sewang-sewangan. Malah sok ngomong laju surah siri sorangan. Bari teu malire ka sabodareunana. Malah teu saeutik oge anu leumpang atau nyupiran kendaraan bari tungkul ngulinkeun gadgetna. Balu karena begitu muh dina diri barudak ieu mental individual anu egois mentingkeun diri sorangan. Asa deukeut jeung nu jauh, tapi jauh jeung nu deukeut. Teu aya detik anu kaliwat pikeun update status di Facebook, BBM, pet. Teu aya menit anu poho pikeun upload foto dina Instagram. Teu aya jam anu leupas pikeun ngatut ka bungah, ka jengkel, jeung ka susah dina Twitter. Jigana maranehanana moal bisa hirup lamun dijauhkeun tina gadgetna. Masjid jeung musola geus eleh fungsi ku gadget. Maranehanana leuwih sering ngadua ngangres ka susah kana Facebook, BBM, pet. Tibatan datang ke masjid atau musola pikeun ngadua. Kenapa sih dia? Wah! Lain rasa Corolla siapa? Cepat. Jadi kemana? Apa ini tuh? Pokoknya gitu. Abdi yang balik ke kampus. Kapan? Abdi mana kuliah kan? Kuliah di mana? Pak, Universitas Kebangsaan. Oh, Pak Lek. Nah, Bapak hafal ini. Oh, yang sekali tuh kuliah si Malek. Ya, Bapak. Aduh, Kang Taros, baru udah kali nama Kang. Mana lagi tajam sekolah? Ayo, motor ini. Siap, Kang. Boleh enggak? Pakai mana? Nyarup boleh enggak pada gue? Aman, oi. Coba. Spesialisnya hari ya, Kang. Bisa apal kan?
Itu. Jangan gua. Bagian orang lu mah. Neng. Parkir apa jahit. Kayak mau mana neng? Kayak pakai mobil nào? Kayak mau Mercy, Lamborghini, Jaguar, kali pilih. Ayo Lina. Tadi saya tanya nak. Foto neng. Ih, mana kan? Pandangan pertama awal aku pergi. Bagus. Iya, pikiran mah. Si Raya sejarah euy. Hayang nih saing teh. Tuh si Tahir nyamprok untuk merulu. Ngomongkeun bae angka jeung soal. Ayo eureunna. Sarua Isirah sanggeus bejat Heeh. Beuki dieu teh. Asa beuki lieur sakola teh. Loba teh aturan jeung panterangan. Tuh. Jatuh. Wah! Cikan pandangan ke. Tanyakan ke yang Google di internet. Di mana sekolah nu bebas? Tak aya aturan. Anu bisa diajak sakahayang sorangan. Wah, bos mah ngimpi. Ya wah ya tuh di mana-mana ge sekolah kudu make aturan. Alah, tuh ah. Aturan mah gampang dibeli. Asalkan seur cicis. Zaman ayeuna mah cicis nu jadi raja teh euy. Geram browsingkeun. Di mana sakola nu sakitu kitu? Pindah hai ah. Tapi benar tuh. Tangan euy. Pangenek pindah mun aya sakola jeung kitu mah. Jadi dia mah wajib latihan band dilarang. Latihan olahraga dilarang. Orang teh kudu ayo we ngeliat angka teori jeung rumus. Di lain lama akaran ya si teh. Nya bos. Bener. Tangan. Dua tangan. Ya, tinggal nih kira status booking mana? Mau mana? Si Lina dulu. Oh, si Lina. Da bokin aing teh loba tuh matakan aja oke. Woi, naon cenah statusna? Tengekeun ya bos. Sok. Rasa ayam matar, geus sebebarakakan. Tuluy ini dihandapna jairean. Woi. Kadieun. Kadieun. Koplok. Koplok. Naon maksudna ya we teh? Euy, mantu bos. Tah. Tah. Mangkruk lu nelpon. Ya. Ini kan kemana nih? Lagi kenaon ah bos? Ringtone, ha? Kenaon itu nah? Iya, ngenahan dulu ya kita. Reject main sih ya. Angkat tuh bos. Penting. Alah, Kenaon? palingan oke minta diapelan. Bosan naik ah, kayak ganti doi. Saya mana?
sama neng. Karena rawan di dari. Kieu we Pak. Kieu kumaha ka mana? Kieu we Pak. Kuah kieu. Oh, iya. Kan sabaraha ayeuna? Teuing. Dan sabaraha ayeuna? Kapan eta Bapak ngagejang tangan? Naros ka api. Lain urusan jam tangan saya dulu. Dan sabaraha aya? Jam 10 pagi, Pak. Iya, iya. Tah. Jam 10. Ayo ya, kieu. Mana kudu naik di mana, ha? Di sekolah, Pak. Sekolah. Nah, atuh, betah di tadi yuk. Bolos Pak. Nah, alus. Gitu dah alus. Gak jadi. Lain alus atuh Kang ali bolos, Pak. Maksud teh alus jujurna. Pan hese, neng aja mah jujur zaman kiwari mah. Buat koruptor geus gemuk kabuktian ge. Tara ngaku, tara jujur. Gitu tinggal. Naonan sia. Tuh barudak karangul Kang. Urus. Naik kamana marane? Apa? Baik deh. Cucu ngapisan, ini tempat tanya Pak jika keuyeuk. Urukan. Iya Pak. Dan yuk. Asa ku ngeunah-ngeunah teuing tiup di dinya. Ya anak. Iya Pak. Tulis di eta barudak. Saha wae ngaranna? Di mana imahna? Saha ngaran kolotna? Di mana sakolana? Urang laporkeun ka kepala sakolana. Siap, Komandan. Mane? Saha ngaran? Jahiti, Di mana imah? cartil, Naon catil teh? saling ngitilu, Goblok. Montong sok disingkat sia teh. Pieur kadewekna. apa? Saha ngaran kolot? Tes, Di mana sakolana? har, duka. Teruskan ke pun Bapak, kamu bersalah di mana? Lain bapak si Aing. Si Aing sekolah di mana? Oh, tapi Pak, tadi mah di 7.02 pagi. Gitu atuh. Mana nu tengah? Saha ngaran? Datuk Pak. Di mana imah? Paspor. Naon deui pastorna? Sir Bogor Pak. Untuk saruana disingkat sia teh. Saha ngaran kolot? Pucuk Pak. Di mana sakolana? Bade pun Bapak kata nabi abdi Pak. Allahu Akbar. Sok, bener sia. Si Aing sekolah di mana? Pas abdi Pak di 702 pagi. Pak tadi atuh. Mana? Saha ngaran? Wawan Pak. Di mana imah? Di Korea. Naon deui sia Korea? Sami we singkatan Pak. Koko area. Allahu Akbar. Sok tah, tulis sorangan. Kudu aing mah. Nani? Itu geura baru dakal. Kaurian wae. Cucung sia. Ada ngalean petugas. Ready teh, Jen? Tah, maneh tulis tah. Ngaran maneh? Imah maneh? Ngaran kolot maneh? Yang sekolah maneh? Ayeuna Pak. Ayeuna. Wis beres ya? Terus Pak. Yo, Jang, dengekeun kumaraneh. Ulah dibiasakeun parolos sakola teh. Mumpung ora keneh, sakola sing bener. Ulah tapi kajaga, maraneh kaduhung kena. Penting deuleu sakola teh. Sing karunya atuh kakolot maraneh nu ti hot-hat nyiar duit keur dipake ngawaragadan sakola maraneh teh. Karti teu? Terus Pak. Tapi Pak, Tapi naon? arujit aku teh, Lalu di kumaha di mana? nya rujit we. Disuk jedur. Nepi ka sore jeder. Ieu mastaka di parban wae angka, rumus-rumus jeung teori-teori. Padahal mah ngarti ge henteu, Pak. Ya memang kuduna kitu ari sakola mah Jang. Kitunya kitu.
Tapi dah, asa tuh kudu gitu oge, Pak. Sagana oge kudu saimbang. Antara diajar yang kesenengan nambah, kesenengan arah betah diajar teh. Iya mah, hayo we dipaksakeun kudu kitu. Laras Pak, pula aya kuan kalah kamulit, pula aya kuan popolotok. Pama bari sesendak Pak. Kai sia teh. Sanes Pak, dulu di sekolah. Jadi suasana teh enjoy, ilmu bisa gancang asup. Itu tah Pak. Ya eta mah lain urusan dewe. Dah yuk. Yuk, Jan. Deui tak kemana? Pamar isuk pageto, kapanggih deui barolos di dieu. Wayahna bae. Ku dewek giring ka sakolana. Ganti. Tos Pak. Sangar mana? Datuk Pak. Nah, itu lu biar ngomong ke dewe. Kemana Pak? Dasar liwas ya. Kenapa sih? Tak cari tumbuh baik kenapa teh? Udah Pak. Iya kan? Ulah Pak. Iya kan? Ayo kita aja. Tapi yang nempo. Astagfirullahaladzim. Nempo deui tapi. Dalam naon saya? Dalam Naruto lain tuh. Naruto. Naruto. Nah, Naruto teh bubulu cunan kieu. Spam Pak. Spam naon? Hancur. Rusak generasi teh. Mau jadi apa bangsa ini? Kalau generasi mudanya seperti kalian sudah tidak punya rasa malu menonton film yang tidak unik, film yang merusak moral. Iya, akibat kemajuan teknologi informasi yang tidak diimbangi dengan aturan cara menggunakannya. Akibatnya, baru dari sekarang dengan gampangnya mengakses film-film amoral. Yang satu loina mengaruhan perilakuna, jiwana, bahkan tidak saeutik nu hayang cocoban nurutan adegan dina ieu film. Nu ngabalukarkeun es cendol di kalapaan. Kang, maksudna es cendol di kalapaan teh naon? Piraku sia tengah hati, es cendol di kalapaan. Gundal gendol, bapaan. Es cendol di kapal. Gundal gendol, bapaan. Bang. Mana naon di dieu, ha? Kabawa banget, woi barudak. Di dieu. Dasar liwas ya. Adon saleserian. Antum. Pulun antum. Ayeuna marane pusat. Abad pus apa? Ini aja. Ini apa? Di. Siapa? Ngadon sasarean siap. Urus itu barudak. Nah, kita ngurus ke hati. Pan tadi ditanya baru galin kene kolot. Lain. Eta barudak kita pusat. Ya Kang. Mana naik sare. Antum. Nuhun Pak. Nah, kadona rantung. Pan sekampak nanggung. La ilaha illallah. Kieu dia pus apa ya? Wah. Lo, opat. Nah, jadi ayo pus apa? Mana yang pus up? Turun. Ini apa? Naik. Turun. Naik. Turun. Setengah. Atos Pak, leuleus. Angkel Pak. Aduh kana aing teh cagel di yang lain kumarane ha? Ampun Pak, moal deui. Geus, tarangtung. Dengek keunyak kumarane. Upama isu pageto mane barolos deui. Ku dewek dikiring ka sakola. Ngarti? Tos Pak. Geus, paralik. Sekolah sing bener. Nempo dina HP. Diwas ya.
kok. Goblok. Tadi mana cara ngelola aja. Itu kok. Ayo naon? Apa ya, Pak? Dan ngenah-ngenah teh. Urus deh. Ayah kayaknya teh belum nak. Cik, Bapak minta. Kirimkan ke Bapak. Yuk, Bina. Pakai Android. Mana kali? Balik, Pak. Tos. Oke, kirimkan ya. Siapa? Beres, Pak. Simpan we. Keur bahan laporan kadunungan. Ngarah ka tingali, yen teh digawe. Maksud akang teh video, nak. Ayo videona, catatan baru dah. Oh, man. Ada ieu catatan gede dikumahakeun, Kang. Nah, hari dikumahakeun gitu. Kan we antep da barudak mah geus kitu zamana. Kumaha, Kang? Empe we kumaneh tingali. Kebiasaan barudak ayeuna sapopoe teh nyarong HP we. Teh inget wayah teh nyawa tempat. Kalan-kalan keur cari ngogo di WC ge eta teh keur nyarong HP. Nuhun, Kang, harus pisan. Kuring oge bingung ieu tenan. Budak kolot. Upami leumpang tungkul we kana HP-na. Jeung motor mun sabel. Dan sabelahna deui nyepungan HP. Yuk parendeng tah jika kieu tungkul we mun gejotna masih sewangan. Kalan-kalan mah. Lanjut serasi sorangan eta teh. Ciketik seserian. Teuing yang seri kenaon. Eta teh ngadeukeun jauh, aja pun deukeut. Tapi aya leuwih ngaruang ketibatan eta di. Kumaha? Mangkukna basa harita nganterkeun ikan ka pasar. Geletuk aya kecelakaan. Burudul jalma daratan. Banyak garek nulungan. Sing wareng teh ningali eta korban keur gogoreng tela, bari adu ragang di jalan. Ayeuna kalaka ditulungan di. Hakeun, Kang. Ada yang diparoto gerak. Astagfirullah. Ayo oke nu videokeun. Terus majar teh rek diupload kana internet. Innalillahi. Pan cilaka. Eta korban nu kuduna bisa disalamatkeun kalau nepi ka henteueuna di. Terus, Kang, eta deui HP teh eta mah bisa ieu aneh lah pokona mah eta mah aneh pisan gitu. Tapi kitu we kana HP teh. Lieur lah eta mah. Tengah arti eta mah da alatan kemajuan teknologi eta mah. Alah, ulah nyalakeun teknologi, Kang. Bah, teknologi teh halus, cing cirining nagara teh maju. Uluy, saha atuh nu salah? Nya urangna we can bisa narima keur ngamanfaatkeun teknologi pikeun kahirupan anu alus, saluyu jeung fungsina. Menges ah. Kadang ngabahas karari itu patut. Keun we daya bagian anak. Nu penting keur urang mah digawe, saeuy jeung tugas urang. Ya, Dengan enak mah balik deui ke markas. Ieu beujit geus lagi. setuju eta mah. Ayo. Ya. Tong, Kang, tinggal euy. Itu film nu di gudang mobil aya teh di mana? Kayak di mana? Buru atuh geus teu kuat. Siap. Ayo.
urang teh pupun. Halo. Iya bebek. Halo? Jahili? Halo? Kunaon sih diri kan bae teleponnya? Ya, Ah, bohong. Ke di mana? WC. Jahili? Jahili? Ulah maka ditutup teleponnya. Iya. Jahili? Halo? Ih, paruman deh. Asap kadal. Ah! Dina, kunaon? HP dialung-alungkeun. Marane geuning. Lina, kunaon? Geus mesa minggu ambek-ambekan wae. Aya naon, Lin? Halin, aya masalah naon? Umpama boga kasusah, ulah dibawa sorangan. Sok ceritakeun aya naon? Teu kuna naon, Mei? Rin, biasa wae perkara deukeum. Duh, kunaon, Lin? Si Jahilinya. Eta kalakah ceuring. Kumaha atuh ieu teh? Lina, geus atuh ulah ceurik. Sok ceritakeun aya naon? Mudah-mudahan bisa bantuan kesusahan maneh. Marane, moal bisa bantuan. Ih, ulah nyarita kitu atuh, Lin. Sing inget, sagala kasusah teh pasti aya solusina. Pok atuh ngomong aya naon. Urang, wau ka maneh teh lain kakara setahun 2 tahun. Tibu budak urang geus babarengan. Jadi urang awal pisan. Umpama teu berat teuing masalah nu kakarenapan ku maneh. Maneh moal jiga ieu. Urang mah yakin. Masalah nu kakarenapan ku maneh teh pasti masalah gede. Meme, Rina. Nuhun pisan kana kanya ahmarane dua. Tapi masalah ieu mah urang mau bisa mere nyaho ka marane. Sabab urang yakin marane mau bisa ngumpulanan. Cukup karasa
penting teh aya naon. Jadi ka maneh mah orang ka dieu. Kumaha? Jadi mana itu nggak penting masalah ieu. Jah heulah. Teh penting-penting nak urang mah. Biasa nya. Jadi urang kakandungan. Cek mana itu penting jadi biasa. Jahat mana ja. Oh, gugurkeun we. Gampang. Asa teu kudu lewe sakala. Sakadal sih. Aya ku gampang ilah ngagugurkeun. Ari mah nu hate tah. Oh, aing geus kudu kumaha? Jahili. Bisa tuh sih mana serius. Heh. Nah, cek mana urang teu serius kitu ha? Ya udah ngekeun. Lamun urang teu serius, nanaon atuh? Urang daek tetangga dieu. Dasar awewe teu mikir pisan. Jahili. Naon deui? Si kene pan segera solusi ku urang. Gugurkeun. Embuh. Terserah. Jahili. Tinggali ka dieu. Tinggali ieu beuteung. Tinggali. Lihat deh ieu beuteung makanya gitu ya. Mana kudu tanggung jawab. Tanggung jawab kana naon, Lin? Urang kudu buru-buru kawin. Naon? Salah dengek gitu. Ya. Urang kudu buru-buru kawin. Urang embung nanggung wira. Kawin. Urang kudu kawin. Naon alasanna urang kudu kawin ka maneh? Urang reuneuh ku maneh. Urang keur kakandungan anak maneh. Nah, urang cukup. Malah udah anak saha. Anak maneh Jahili, anak maneh. Atuh percaya. Haur gampangan siga maneh. Bisa sare di saha bae. Tuluy urang. Nu dituduh ngarahan maneh ha? Modus. Mados. Dasar kadal sih. Lamun maneh teu daek tanggung jawab. Urang masih bisa nerima. Tapi lamun maneh nganggap urang owe gampangan. Maneh salah aja. Saumur hidup urang kan ngahukukeun jeung maneh. Urang yakin dia anak maneh. Lina. Hei. Tuluy. Lamun maneh lain awe gampangan. Napa ya dek ketut jeung aing ha? Nah, semata pake dokter Belin. Urang daek dalam jeung maneh. Lantaran diracun ku maneh. Jualan obat tapi gak mampu. Tuh, maneh fungsi ngajanjian bakal tanggung jawab. Nah, ini maneh jalin janji. Nah. Jangan anak jelema mabok Lin. Sabar ge hanteu. Puasa dua punana. Aing mah masih ingat maneh tuh ya. Hah? Mana buktina Lin? Mana? Heuh. Dina nya lagi urang mau punana. Urang pan beres solusi ka maneh. Eta butuh tanggung jawab ti urang. Tanggung jawab lah. Kita aku bagian kandungan. Heuh, gugurkeun. Embuh. Urang embuhnya dosa kedua kalinya. Sanggeus ka kandungan saja nikah. Aina kudu mayan ieu budak. Moal aja. Moal. Terus naon sih ka marga? Kawin. Tah aya lain mah. Jahili. Heuh. Masih aya jalan sejen. Tak kudu kawin sagala. Jangan deui. Umur urang oge karek 16 tahun. Urang bung masa depan hancur gara-gara kawin ngora. Kawin ngora ke maneh? Egois. Pikiran masa depan sorangan. Ari urang kumaha? Urang jeung keluarga bakal nanggung wiwirang. Wiwirang kalau tergangguan maneh. Aku mah kalep we. Ayeuna kapusan aya deuleun maneh. Maneh dek ngagorkeun eta kandungan tawahan teu. Pamahan teu? Upamahan teu. Pamahan teu nya. Diantaron sudah pamadegan. Cuma dipertahankan lagi. Maksudna? Urang putus. Nah. Putus. Hah? Putus. Percuma. Percuma dipertahankan lagi. Ai diantaron sudah pamadegan mah. Jahat maneh. Jahat maneh. Jahat. Jahili. Kadang. Aduh, baheula aing percaya ka maneh. Aing geus kieu maneh ditinggalkeun. Jahili. Jahili.
tak adil. Mabuk ku proses bocor nu nonton. Majar nilai rapat lebih penting. Nah, ada yang teater terpenting. Majar angka jeung rumus lebih penting. Nah, ari kembang bakat jeung hobi terpenting ha. Paduli teuing. Urusan di urang. Nu puguh mah maneh geus ngaganggu ketenangan di YouTube tah. Paduli teuing. Tolong urusan jeung urang. Nu puguh maneh ngaganggu gulune emosi. Nu aya di hati urang. Paduli teuing. Nu dipikahin urang ayeuna ngasaupkeun ketenangan. Sakan bisa mikir kumaha pilan-pilan ka hareupna. Sangat bersalah dapat lengkah. Paduli teuing. Nu dibutuhkeun urang aya kebebasan. Kebebasan dengan ekspresi segala emosi. Emosi anu aya di diri. Emosi anu sadaya bisa kedal. Lantar-lantar atuan butuh jemur. Paduli teuing. Upama batur geus paduli. Urang oge bisa. Paduli teuing. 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 Bulan bias mencorong setengah hari teh. Ngarayap lalaunan ke embun-embunan jempling. Bentang-bentang lalumpatan. Yes, itu kakak mandi. Jadi katarik kenapa? Nalika ti keanggangan katingali siluet pamente anjeun. Rambut panjang ombak-ombakan ngaurkeun kapanasaran. Pinugu payen bari ngaharewos halon. Tulungan kuring! Selamatkan kuring tina tungtung bagi cinta dengan penganan cepet baca jantung. Kuring ngeteyep nyamperkeun bari bau hate piduk penasaran. Salengkah, dua lengkah, tilu lengkah. Beki eces pamenteuk bidadari mun alun. Beki jentre kita ngaci panon. Beli kudang-kudang cakap atra mau beja. Tolong! Tolongan kuring! Kuring keur katalang sara. Kasiksa kurasa rumasa. Rumasa salah. Cicingna tempat nu mongkleng. Nu ngarewah teu tenjoan. Salah jadi bener. Lain jadinya. Ulah jadi menang. Tolong! Tolongan!
saharewa sora anjeun ngabarasak nembragel baca jantung. Dia awak kabangkieun ngudupruk leuleus daya-daya kabar gue kuasa hengker. Kuring itu panceli sangat sora anjeun teu kadenge. Tapi aya anjeun beki atra ketingali. Kuring bergen panon sangat sora anjeun teu kadenge. Begitu pani ceuli. Beki eces ka tembong aya anjeun. Beki diberdekatkan ieu panon, beki jentre sora anjeun. Beki rekep, beki eces, beki jentre. Berkat bagi pagel, bagi kadenge, bagi karasa, bagi katempo. Antuk na kuring ngarempretan padaksa. Bayakeun tanaga ilang tangan pangawasa. Bisa kumaha? Nyaseni anjeun dikerak ke pusing pena pangarepan. Ternyata ada oke saja mana? Lain saja. Iya, selesai dialog di naskah langsung. Karangan Kang Aike saswita nu keur digarap wes buat di sekolah. Oh, alus atuh. Ngan hanjakal Hanjak kumaha? nyakit tuh dari izinan sekolah. Majar teh cenah ngaganggu pelajaran. Padahal mah dia teater urang bisa beri ajar loba ilmu lu tidak ajarkan ku pelajaran sejen. Naon bae? Nya loba. Ya jujur, dia jangan ngolah kesabaran, dia jangan ngolah emosi, dia jangan ngolah rasa. Hati urang bisa oleh peka. Karena ngambil kejadian, wah ya sebenarnya urang jauh saja bana. Malah lebih jauh deui, urang bisa berekspresi, bangga potensi diri, oke prestasi. Sejak nama teater atau seni bisa membentuk kecerdasan karakter manusia, sagedengeun agama. Aduh, nah bacil nih, cep, kumaha ya teh? Menggeus satu menggeus, bacil nih. Kayak jadi ngali deh. Bisa salah sangka, kayak baca balik kumaha cak kurang. Menggeus satu menggeus, teh. Saha ngaran maneh? Ahmad, ane saha? Lina. Oh, Lina. Kenal nggak tuh cari buku gitu? Nah, daek ngadengekeun. Sok, kumaha? Upama geus nyaho, maneh bisa nulungan. Sok kumaha? Ceritakeun heula. Kumaring tulungan pamani cerita mah. Berat oke gini, pas soal keradapan kemana teh? Maneh bisa nulungan. Duka tuhnya bingung.
atuh. Ayeuna leuwih hade mane baiklah ka imah. Tis ngeula pikiran. Ulah awak aya tindakan kabur di imah. Sabar heula. Sugan we si Jahili. Rubah pemikiranana aya tanggung jawab. Sugan di imah banyak emosi keneh. Ah, si pengasah moal. Nah, buat buka pikiran gitu. Sugan we si Jahili. Ubah pikir. Ya, sok musidinya. Ya, tulis ngaran, alamat di nomor teleponnya. Mudah-mudahan kurang bisa nebuk malena. Tapi Geus, kau mikir tante, sok tulis. Kurang usahakan, kurang tarekahan, kurang bareng-bareng aduh mah. Tah ayeuna, hai kurang balik. Kurang gadang ka imah. Di omat. Maneh ulah aja kesalahan deui. Ku jalan aborsi atau main maneh atau kabur di imah. Maneh kudu yakin. Satu kali persoalan pas mana? Sok, kurang balik. Hai atuh. Halo? Gimana kene? Oh, deket atuh. Heeh. Pentas pom bensin. Buru atuh. Bisa kulit manten. Heuh.
teuing maneh teh. Gerak geus pohok itu. Ieu. Jahili Ahmad Jahili Ahmad Jahili Jahili. Aduh euy. Teu nyangka orang bisa panggil jeung maneh di dieu. Heuh sarua euy, kumaha maneh kabarna? Lain nama bisa di Malaysia. Oh, perpere. Ke. Asa maneh teh beuki ka wae man euy. Hiji-hiji atuh nanya teh. Pas KPK nya interogasi kudur bae. Man, bakat ku sono man. Bakat ku sono. Heeh. Geus genep bulan urang pindah ke Pokso hiji. Teu baretah itu mah. Jeung deui si mama kan bae. Batur. Pas sorangan meureun. Si bapak mah teh di imah. Dik isuk balik subuh. Isuk itu deui waktu keur ngurus mama teh. Har. Deukeut atuh jeung urang. Urang teh di 7.02 pagi. Heueuh lah. Ngeunah jeung ngeunah. Mending cicing di imah jeung keluarga. Tapi ke. Asa buka beneran mah teh. Maneh tos di mana atau reka mana ieu teh? Puguh ke dengan jelema. Janjian rek main di dieu. Terus main 2 jam can jol bae. Ke. Asa buka beneran deui wae. Urang oge sarua. Janjian jelema deuk papangihan di dieu. Oke itunya. Kaunya kok alpun lah sok. Saha ieu nohonan kah reject. Saha sih? Saha sih mana teh? Tadi urang. Maksudna maneh wau jeung awewe anu ngalalina. Lina. Lina Margareta, budak asa British. Lina Margareta. Saha? Tong sok kabari bodoh. Wau teu? Keheula. Aya naon ieu teh? Jeung popolotot di maneh. Jawab wau teu? Nah, maneh wau kitu. Ditanya ka Ahmad nanya, jawab wau teu? Wawuh, aku Felin. Baheula ayeuna geus henteu. Kada sia. Imane wawuh ka silina. Geus lila. Aya saminggu. Nyarita nawe ka maneh? Kabeh disedakeun. Kasus bejana kawan maneh. Nu teh tanggung jawab sanes sina kandungan. Pop. Karena euy. Urang nyarita ngarti ka panah cartan maneh. Didenge-denge teh sepal segeuning sora teh. Pontong sok mungkir sia, pontong pura-pura bodoh. Biasa we aturun. Ulah jeung popolotot kitu. Nyangkalana di budak mora. Budak gaul. Bila kadar sakitu bae menjadi riweuh. Nu kitu pertama geus biasa zaman kiwaring mah. Silina we teh sia. Tetarapti. Gaul. Biasa. Nu kitu biasa. Parah. Nah, ari maneh teu aya agama. Saha deh, Bro? Santai, polos. Itu memang dunia kita. Dunia anak muda. Sing bantah euy. Orang teh hirup di zaman modern. Era high tech. Lain zaman teh kotok diobuan. Nahan disebut modern cuman kumaha gitu. Nah, mabuk disebut modern. Seks bebas disebut modern. Ngareunehan budak batur disebut modern. Teu tanggung jawab kana kalakuan sorangan disebut modern. Alabatan zaman jahiliyah deuleu nu kari teu pertama lain modern. Haupek we kawinan ku maneh aya karunya mah. Ceri. Atuh da. Keheul. Kita tadi ngomongkeun tanggung jawab. Tanggung jawab. Pan diharasa geus beres solusi kurang. Gugurkeun we muriweuh mah. Jahili. Naon? Dasar kadal sia. Ada mana laki sih? Dasar banci. Nanaonan aya maneh datang-datang doho laku. Tosok mungkir sia, saya dengan pisan geus sebengar satu. Ini teu tanggung jawab. Tanggung jawab naon, Tanggung jawab naon? Masih kena mungkin sia.
Yuk, tah. Baca. Baca kemana? Iya SMS Lina. Baru karena orang tanya kok. Naon geus dilakukan kembali ke si Lina, ha? Oh, sugan teh aya naon? Santai Bang Bro. Santai. Masih kena bisa ngomong santai sih ya? Heeh, santai. Yuk, dengerin heula. Naon wae geus kejadian ku si Lina. Ayeuna lain urusan yang tanggung jawab peuing deui. Sabab peuing putus jeung manehna ngarti. Naon? Putus? Heeh, putus. Sageunah nasi yang ngomong putus. Hari gitu. Si Lina kakak kandungan. Terus kenapa sana di uing, ha? Jahili, cukup. Rina, Meme, Ahmad, gendai ulah dituluy. Urang geus pasrah. Salah urang keneh bener geus hancur karena pergaulan anu salah. Naon bae nu bakal karandapan ku urang ka hareupna. Urang ikhlas tanggung sagala resiko timbang ka ieu awak. Sugan ieu teh wawalas ti nu maha kawasa. Hasil tina sagala kalakuan timbang sakatukang. Tapi Lin, urang terido. Urang terido upama maneh tanggung sagala sorangan. Si Jahili kudu milu ngarasakeun Lin. Ulah mana sorangan. Goodbye. Manehna teu daek tanggung jawab orang. Urang yakin hiji mangsa manehna pasti bakal nanggung sagala akibatna. Hei, awe! Naon maksudna, ha? Naon maksudna maneh nyarana kitu? Naon maksudna maneh ngomong persoalan ke batur, ha? Rek ngoroyo. Ieu, dengekeun sakali deui. Nepi ka ieu habay oge. Dewek moal rek ngaku. Yen eta budak dewek, pan! Montong sok pasar awewe sia. Iya, teman nih. Yuk, hiji deui. Upama maneh ngorong-ngorong persoalan ke batur. Salian kena di dieu. Tuk dia bikin keluarga lebih pirang. Awas ya. Hirup maneh bakal lebih peulih di mata enak ngarti. Kalau ngancam sia. Jahili, mulai ini sia. Goodbye ulah diundang. Tapi Lin, Goodbye Atta. Dah di kumaha ge maneh yang sebenarnya pelajaran berharga pikeun urang. Pelajaran naon Lin? Nu buku makin ngerusak masa depan maneh. Bari jeung teu daek tanggung jawab. Bangsa nu kitu teh. Pelajaran. Yen urang ulah sekali-kali percaya ka lalaki model kitu. Sok komo bari jeung masrahkeun kehormatan saacan aya iketan resmi. Lina, tapi mana kumaha Lin? Genep ulas tahun hirup. Teguh sih kepikir sedetik-detik aja bakal kejadian jika kieu. Cek rasaan. Hirup asa bener we. Iya. Padahal mungkin ibeutah. Tetehla geuning hirup teh geus salah lenggah. Anjruk karena pergaulan anu salah. Remen ngalakukeun tindakan anu ngarempang aturan. Dan nurut karena omongan kolot. Padahal orang kumaha hanya anak indung jeung bapak. Sagala kahayang di cuponan. Sagala kabutuh di tedunan. Nya, bener cek si mama baheula. Kaduh mah terada takdihul. Lina, si mama nelfon. Sok, angkat Rina. Halo, waalaikumsalam mah. Muhun, ayah sareng Rina. Itaman caket sakola. Sareng
waktu nak kudunya. Mohon mangga mah. Nya di payungan pom bensin. Mangga waalaikumsalam. Dina, geus siap. Pokok makan awal sakabehna. Siap teh siap, kudu siap. Sanajan dibuni-buni oge pasti bakal kapanggih. Ngasuh gua gitu mah. Tapi omat, naon bae bakal kejadian, maneh ku narima jeung asa tinimbangan. Maneh ku lagi perbuatan salah. Nu ngabalokarkeun kasalahan we gede. Urang tingali we engke. Dina ulah keeng. Urang tiluan bakal terus digigeureun maneh. Naon bakal kejadian, Lin. Rina, Meme, Ahmad, nuhunnya, malah nih kami geus ngegedekeun ieu hate. Mudah-mudahan persoalan ieu ulah karandapan ku marane. Sagala nu karandapan ku urang sing jadi contoh. Yen hirup, kudu asa tinimbangan sangkan teu kaduhur. Rina, Kalias! Jangan kami! Kalian! Jangan! Dasar bangka warah! Nah kurang cukup nyiksa kolong tengah! Indung mah beda. sabar Kang, sabar. Ulah maju nafsu. Tadi ku kumaha galina teh anak kurang hiji-hijina. Istighfar Kang, istighfar. Geus teu bisa disabaran deui nu kieu Mas Sumi. Nah kurang cukup urang salila ieu ah. Sagala kebutuhan dicumponan. Kanyaah perhatian. Naon deui nu kurang? Mohon Kang, Sumi oge terang. Tapi amanah mau bisa ngeneskeun masalah. Sabar. Urang sapukan ku dosa kejeuhan yang tindakan. Isi mata kaduhung jagana. Tibatan nyerahkeun budak anu ngalih mah. Mending urang introspeksi diri ka diri sorangan. Naon nu kurang salila yang dinangari di budak. Terus nepikeun ka kieu. Sababaraha kali si bangka warah nyeun kasalahan. Kurang remen dimaklum. Kasalahan ieu, kasalahan anu kaluar ke atas. Geus bisa dimaklum deui, Sumi. Rek disimpan di mana beungeut akang. Kumaha kecek tatangga, kulawarga, wirang deuleu, wirang. Akang. Cek Sumi. Mane ayeuna geus gagal ngawarah budak. Ayeuna aing kudu ngawarahna. Hingga sia. Mane. Akang ulah. Cek Sumi. Kali. Cek. Dah. Naon eta? Jawab. Jawab. Aing tanya ka sia ceurik. Aing kita sia ngajelaskeun. Naon eta? Mas Suma, sing atos Pak, ulah urusan gitu. Hawatos ke tuan putra, Cicing sia. Lain urusan ieu lain. putih pisan Pak. Saya sampai bercampur ke persoalan bapak. Tapi coba ingat ke bapak. Belum merupakan jati. Dah semua oke. Sini nanti pegawai nyelira. Nama tawa. Cepat. Aing nyaho nu kudu dibilang ku aing sorangan. Lain urusan ieu lain. Hingga sia. Hai. Kakak, istighfar Kang, istighfar. Bapak, Ah. Lina aku lepat. Lina ngelakuin kelepatan anu kalintang agung. Lina yakin apa mau biasa ngelakuin satu pas kelepatan Lina bisa aja. Lina mau mungkin. Lina baris nampik karena segala keputusan Bapak. Tapi
Terus misalkan mama sareng papa. Mama anu ngalahirkeun. Papa anu ngahirupan. Mimiti lahir di ayah. Kaya mama jeung papa teu aya kenatna. Katampi bisa. Lina teu tiasa tarima. Ukur kasusah. Kawir. Jika keun katampi ku mama jeung ku papa. Sakali-kali. Lina tadi hapunten. Papa. Nah, berarti aing bisa malingkeun deui ka ayahna. Da sudi. Ina anak hidup pula nyarita gitu. Hanya apa mas yang bapak teh kudu dipulangkeun. Istoning ikhlas. Hidup kudu yakin. Urang sampun manusia tempatna salah jeung hilaf. Pemahnya kalina. Papa pasti ngahampura. Moal. Dewek moal ngahampura. Sanajan maneh ceuring geuting oge. Dewek moal ngahampura. Cukup, langsung mah cukup. Tega-tega teuing. Dari kumaha galina teh anak kurang hiji-hijina. Sakuda mah urang kudu bisa ngarenga pilih sorangan. Naon sababna si Lina jadi kieu. Jembe, hingga siap. Hakang. Sang ada tak puluh meiga. Kena marah jembatan rasa. Mikir sing asal sebenarnya tindakan. Si mata kedua. Kesalahan dewek. Nah. Hakang. Amun akang kekal muncul Lina. Kuring bakal ini tutup ke Lina. Ae. Ngancam sia teh. Dewek teh wirang. Boga budak akan kitu patut. Sahan yang mirakang. Akang numiak sorangan. Sampai jauh jadi nyaho. Akang numiak sorangan. Asuma. Pak. Kenapa?
masih aya jurig. Gusti, sahabat ieu jadina kasawang tiadana. Gusti bakal ieu junjunganna. Hampura abdi sadaya Gusti. Hayaku abot coba dikarenakan ku abdi sadaya. Ya kudu kumaha abdi ngahareupan kaharupna. Saking gering panah. Udah tuhan hiji-hijina oah barikeun ka kandungan. Maka ampunten Sumitra. Ampunten Sumi. Sampai bingung firasatan saya memaafkan tengah bubuk nafsu negara wakil kejadian anak maka sing emotka rumah tanah itulah Ayo juri. Aka tinggal Aka ada kurang jadi gitu jangan dikerjakan kandungan aduh kumaha berapa Sumika kumaha ayeuna kabeh tatangga geus geuleuh upaminggal kurang sebab yang marahana ulang geus nyieun air nu ka cicak gedena keur marahana. Baru kumaha berapa Sumi geus teu kuat Kang. Jawab Kang, jawab. Lihat sini. Ulah berak. Suara naon eta? Nek, suara naon eta? Hampura Gusti. Abdi teu bisa ngajaga amanah ti anjeun. Ternyangka hidup bakal nanggung cobaan sakieu beratna. Dina kaayaan umur masih ngora. Hidup kudu yakin. Dilalatan keakuan sorangan. Cobi hidup nurut ka kolot. Wah kieu kajadianna. Lina geulis. Hapunten mamahnya. Hampura kuring. Kuring kesiksa anjeun lahir batin. Kuring sadar. Kuring sadar. Iyo penyakit hina. Atau bila awak alatan
Hampura kuring. Kuring kesiapirakeun hirup anjeun. Hampura lila. Hampura goreng. Atas nama tim produksi beserta aktor yang bermain beserta segenap keluarga besar